Thank you.
trompet. Trompet. Yang racun. Yang racun. Yang racun, Pak. Ya, taruh di sipadung ya, Guru. Pak. Penjaganya siap ya, bising benang kan aja. Mana siapa teh gerila? Yang racun. Keong racun. Desa tangge parem opal. Opal geus ka dieu bawa. Ka dieu. Kalanya kala. Ada pamentana naon teh nya teh. Keong racun. Ke dok abdi nya ka dieu. Omongan. Omongan. So, eh, Pak, apa emang ngamuk, Pak? Keong racun, Pak. Keong racun, sok sabisa. Kita anu viral dina TikTok teh. Yeah.